Tandanya cinta terhadap Allah Subhanahu wa taala, kita banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tandanya kita cinta kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu tanda sebagian dari tanda cinta kepada Rasul, kita membacakan sholawat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, pada malam hari ini urang sadayana diberi kesempatan Allah Subhanahu wa taala. Tadi urang sadayana tos ngiringan kana ngaos Ratibul Hadad yang telah dipimpin oleh Karom Al-Habib Idrus bin Husain Al-Hamsi. Mudah-mudahan sadayana ieu kalebetkeun kalimat-kalimat thayyibah. Kalawan oge urang sadayana aya akhir dina doa. Jadi dina mung ieu hiji Ratibul Hadad oge disertai dengan doanya, kemudian pembacaan maulid juga disertai dengan doanya, dan tidak lepas kita mengikuti tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita sama-sama mendengarkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan juga kita termasuk orang-orang yang bahagia, orang-orang yang mendapatkan keuntungan dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita juga sekarang membacakan manaqib Qaudul Auliya Asy'arul Qadri Jailani. Jamaah rahimakumullah, yang dibacakan tadi Ratibul Hadad itu semua disebut-sebut nama-nama orang yang soleh, semuanya pimpinan-pimpinan orang yang soleh. Juga dibacakan di dalam manaqib pun ini disebutkan nama-nama orang yang soleh. Jika dibacakan nama-nama orang yang soleh, inda zikrus solihina tanzilur rahmah, di mana disebutkan nama-nama orang yang soleh sudah turun rahmat. Pakai zikru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apalagi disebutkan nama Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan disebutkan juga asma Allah. Kita membacakan menyebutkan nama Allah Subhanahu wa taala, berbanyak nama Allah Subhanahu wa taala, berbanyak nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan membacakan kita menyebutkan nama orang-orang yang soleh, sudah akan turun rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah, mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang bahagia, orang-orang yang mendapatkan kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa taala, terutama melalui kita tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapalih kaul nyarioskeun da hadisna, tuba liman adrokani kana amanabi wa tuba liman lam yudrikni summa amanabi. Berbahagialah orang-orang yang bertemu dengan aku kemudian iman kepadaku. Kacida bagiana jalma-jalma nu tepang jeung kaula cak Kangjeng Nabi terus iman ka kaula. Pantas kapungkur jalma-jalma iman ka Kangjeng Nabi, ningali sarirana Kangjeng Nabi, ningali akhlakul karimahna Kangjeng Nabi, ningali sagala rupina riruh ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terus iman ka Kangjeng Nabi. Tapi yang paling bahagia, nu paling mulia, paling kenging kebahagiaan, wa tuba liman lam yudrikni summa amanabi. Tapi jalma nuluh bahagia cek Kangjeng Nabi, jalma-jalma orang-orang yang tidak pernah bertemu dengan aku tapi iman kepadaku. Alhamdulillah urang tos tepang jeung Kangjeng Nabi, sugar dina ngimpi hese dina ngimpina oge. Naon sebabna? Urang mah tangtos nage kotor. Naon sebabna urang kotor? Sebab urang mah hirup keneh ge geus dilaleurah. Hirup keneh urang mah dilaleurah. Ya, Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min hudawa mufalam tahraf wa ma waqat jubabatun abada fi jismihil hasan. Masya Allah. Kangjeng Rasul min hudawa mufalam, di mana Kangjeng Rasul mah tarapisan kaantepan naon laleur reungit teu kaeut minal mufalam tahraf jubabatun abada fi jismihil hasan. Dina salidana Kangjeng Nabi
tara pernah kautupan laleur tara nempel reungit oge urang makan autan-autan cap kingkong angger we urang itu bentena urang jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka diangkat umat-umat anu teu pedak jeung Kangjeng Nabi saur Kangjeng Nabi wa tuba liman lam yudrikni summa amana nabi berbahagialah orang-orang tidak pernah ketemu dengan aku tapi beriman kepadaku. Alhamdulillah, mudah-mudahan orang termasuk orang-orang yang bahagia menurut pandangan Allah, pandangan Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, urang hoyong kalebet jalma-jalma anu mendapat keuntungan maka wengi ieu anu kasabaraha lamun di Cikampek Timur mah di Cijalu khususnya maulid yang keberapa malam ini, tapi mudah-mudahan orang termasuk orang-orang yang tetap ngagungkeun ngamuliakeun ta'ziman wa takriman wa mahabbatan ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saha jalma anu menang kebahagiaan keuntungan di Allah Subhanahu wa taala kahiji a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina amanu wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu faulaika humul muflihun. Wallahu a'lam bishawab. Alladzina amanu maka jalma-jalma anu iman wa azzaruhu jeung nu ngagungkeun Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nasaruhu jeung anu nulungan ka Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan berarti Kangjeng Rasul minta dibantuan tapi nulungan Kangjeng Rasul istilahnya nulungan perjuangan Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Nulungan Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti urang hayang ditulungan ku Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah dan orang-orang yang mengikuti Rasulullah, yang mengikuti apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unzila ma'ah tegasna ngiring nurut ka Kangjeng Rasul, naon nurutkeun kana naon anu diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala Kangjeng Rasul nyaeta kana Al-Qur'anul Karim. Urang mengikuti karena syariat Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka golongan jalma nu iman anu ngagungkeun Kangjeng Nabi anu nulungan karena agama Kangjeng Nabi anu mengikuti karena ajaran Kangjeng Nabi faulaika humul muflihun maka mereka itulah akan menjadi orang-orang yang mendapat keuntungan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah, Kangjeng Rasul kapungkur disebut Abtar orang-orang Quraisy. Muhammad Abtar. Apa Muhammad Abtar? Muhammad tidak akan bisa melanjutkan perjuangannya sebab Muhammad Abtar putus keturunannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Kangjeng Rasul bukan saja anak cucunya, tapi memangna putra-putra Kangjeng Rasul ngantunkeun masih keneh murang kali. Sayyidina Qasim, Sayyidina Abdullah eta sadaya ngantunkeun masih kecil-kecil, masih alit keneh. Kusabab kitu saur orang Quraisy mah kafir Quraisy Muhammad Abtar. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Padahal cek Allah dibalas atana pilipat ku Allah Subhanahu wa taala, ditolak ku Allah Subhanahu wa taala yang namanya Muhammad Abtar dengan ayatnya inna syani'aka huwal abtar. Maranehanana atuh putus tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu
Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapakah memberikan warisan Kanjeng Rasul kepada siapa? Kanjeng Rasul adalah memberikan warisan yang namanya para warisan Kanjeng Rasul. Ahli warisna Kanjeng Rasul tadi nyaeta al ulama warasatul anbiya. Para ulama adalah ahli warisnya para nabi. Maka di dia kasebutkeun anak eta nulungan kana agama na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margi gitu ieu mah mung sakadi we kausiana oge ulama nyarioskeun sing saha jalma benar-benar lamun eta jalma benar-benar cinta ka Kanjeng Nabi, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu pertama tanda cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah li syariatihi muttabi'ah. Syariatnya diikuti. Kita mengikuti syariatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngiring sakumaha nu diajarkeun ku Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji tanda cinta ka Kanjeng Nabi mengikuti atau syariatnya Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta ngajungjung tinggi agama Islam sebagai agama Islam, agama nu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala. Moal ditarima agama nu sajen kecuali agama Islam. Oke, agama Islam nu jelas nu kuparido ku Allah Subhanahu wa taala. Inna dina indallahil Islam. Nu kadua ulama tadi diamarihi muftasilan. Perintahnya Rasul, tanda cinta kepada Rasul. Yang kedua adalah perintahnya selalu dijunjung tinggi. Perintahnya selalu dilaksanakan. Kemudian yang ketiganya adalah larangannya dijauhkan, larangannya dijauhi. Yang keempat adalah haqqihi mutajiman, haknya diagungkan, haknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diagungkan. Mudah-mudahan orang kasupkeun karena jalma-jalma nu tetap mengagungkan Kanjeng Rasul, memuliakan Kanjeng Rasul, mahabbah terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan cintanya dengan beberapa macam yang harus diikuti oleh kita, yaitu ittiba, mahabbahnya mahabbah bimana muttabi'an. Urang cinta na Kanjeng Rasul dengan caranya muttabi'an, nyata cinta kepada Kanjeng Rasul tandana mengikuti ajaran Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab namina cinta teh seueur. Dina bahasa Arab disebutkan anak cinta teh muhib atau mahabbah. Mahabbah disebutna mahabbah. Mahabbah seueur. Mahabbah bimakna mawaddah. Mahabbah bimakna mawaddah warahmah. Mahabbah bimakna ta'zim. Mahabbah bimakna rahmah. Mahabbah bimakna muttaba'ah. Ieu nu urang sadayana nu teu meunang leupas pisan mah nyaeta mahabbahna mahabbah muttaba'ah, yaitu mengikuti ajaran Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kalimana tanda cinta kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah wassalati wassalam kana muksiran. Bacaan salawat dan salam harus diperbanyak baca salawat dan salam. Itu tandanya kita cinta kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, mudah-mudahan sanosa kitu memang nage teu manggil ceramah anu jauh. Diumumkeunana mah manggil ceramah teh ti Bogor. Ngan hampura tadi dipanggil lagi kiai tako MC teh. Eta Culangung kiai teh. Culangung MC nyebut kiai. Ya. Padahal mitoha we tuh. Disangkakeun ka bapak mitoha kitu teu kudu hese mangga kiai. Jadi leuwas jamaah dipanggilna kiai di Bogor. Alhamdulillah abdi memang asli di Bogor, Pak. Di Bogor. Jadi asli di Bogor nama Bapak di Bogor nama kan 17 tahun. Di Bogorna 17 tahun, di Cikampek nama 50 tahun. Jadi seueuran cicing di Cikampek. Tah margi kitu bilih Bapak sadayana hapura hapunten dina penyambutan anak sebab ieu teu aya panitia Pak ieu. Teu aya panitia babarengan. Tadi kita sambutan panitia babarengan. Anu hoyong ngiring ngabantos mangga. Anu hoyong ngiring ngobrol wae mangga. Ieu mah babarengan sadayana. Atuh mungkin bilih aya tuangeun teh mah eta ge kenging sasarengan. Dari kita untuk kita. Salah satu tempatna mudah-mudahan kin mah Allah Subhanahu wa taala ngersakeun di pasien tempat anu luas
tapi tempat anu luas disagikeun pikeun jalma-jalma anu cinta terhadap Allah, cinta Rasulullah, cinta kana manakib Kangjeng Sunan Kudus dijalani. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tak keluarga gitu, sakitu mangga urang sami-sami zikir deui, zikir kembali, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Daya deui anu bisa ngubaran hate supaya tentrem nyaeta zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Seueur Bapak Ibu sadayana jalma-jalma yang ingin menenangkan hati di Jakarta lumpat ka Bogor, cicing di pila angger teu tenang hatena. Sadia pilana mah meuli 7 tapi angger we teu tenang-tenang, tapi lamun jauh jeung Allah Subhanahu wa taala yakin akan tidak bisa tenang, tidak bisa tentram manah urang sadayana. Margi itu maka urang sami-sami kiri satu acan doa, persiapkan niat kita yang ikhlas untang urang Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang kalebetkeun kana golongan jalma anu menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Abdul Zikri falamannahu la ilaha illallah.